warga di Kabupaten Cianjur kudu narohkeun nyawa nalika mentasan sasak gantung anu ruksak tur geus teu meurenah. Pikeun motong jalan sangkan leuwih deukeut, warga nekat mentasan kana eta sasak bobo sapanjang 30 meter anu mentang di luhureun walungan. Nya kawas kitu kaayaan sasak gantung anu pernahna di Kampung Cijengjing, Desa Karangnungga, Kecamatan Cibeber, Kabupaten Cianjur. Umur sasak anu dirong geus 20 tahunan teh mangrupa hasil swadaya masyarakat turta dibantu ku pihak desa di Etalalawak. Tapi saprak sababaraha taun katempernakeun sasak mimiti ruksak tur pikalawangeun ti mimiti rarangkeng sasak anu mimiti dengdek tepi ka hambalan tincakanana. Jadi akses utama warga di dua desa, nyaeta Desa Karangnungga, Kecamatan Cibeber, turta Desa Sukarama, Kecamatan Bojong Picung. Saban poena eta sasak anu manteng sapanjang kurang leuwih 30 meter sarta rebakna 1 meter masih dipake ku warga pikeun mentas. Sanajan kaayaanana kawilang ngabahayakeun lantaran aya di luhureun walungan cisokan, tapi warga anu karereanana patani tetep make sasak pikeun mawa hasil tetanen muruk ka kota. Upamana bae Abdurrahman anu saban poena masih ngalalar ka eta sasak gantung pikeun indit ka kebon. Ada lagi. Kada lagi jalan lagi. Emang ada jalan nggak jauh sih. Iya, penyeberangannya jauh. Sehari-hari apa Bapak? Iya, bekerja-kerja di itu dapat di hutan gitu. Kadang-kadang ngambil pisang gitu. Kadang-kadang kalau sana dari sana ngambil pare atau padi gitu ya. Gitu. Takut nggak sih Pak? Apa? Takut nggak? Takut, jalannya takut gitu. Tacan kungsi diomean atau diriksa eta sasak teh, warga miharep pihak pamarentah bisa sagancang nangomean atau ngawangun deui eta sasak anu meurenah tur aman pikeun diliwatan ku masyarakat. Sajeroning kitu, pihak pamarentah Cianjur ngaliwatan Dinas Perumahan Kawasan Permukiman dan Pertanahan bakal sagancang nangusulkeun ka pamarentah puseur pikeun ngawangun eta sasak keur masyarakat. Baik untuk jembatan Cijengjing ya, yang itu menghubungkan dua desa, Desa Salamdungan, Desa Karangnungga di Kecamatan Cibeber. Cibeber ke Bojong Picung dan Kecamatan Bojong Picung. Kita Dinas Perkim Kabupaten Cianjur sudah melakukan survei lapangan dan memang di sana ada jembatan yang Cijengjing dengan bentangan kurang lebih 60 meter dalam kondisi yang bisa dikatakan rusak berat, tidak lantainya. Melihat hasil kondisi di lapangan. Sajaroni ngadago di omean kitu deui ngawangun sasak, warga diperdi leuwih yatna upama kapaksa kudu mentas. Leuwih teh eta nalika kaayaan hujan bari leueur bisa ngabahayakeun kasalametan. Heri Setiawan, Bandung TV.